Naon ya? Tulungan heula aing euy. Tulungan ya? Tulungan. Peteng, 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 teng, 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 teng. Ka ditunya. Peteng, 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 teng, teng. Ka ditunya. Ayeuna. I, i, i. Disuruh ayeuna. Iya, bensin mah. Oh, bensin ya. Bensin dah, teu kaburu kapom aing. Kapan pom jauh ka Buni Seuri mah. Karasa Minjem lah 50 lah. Eka Wah, tambah hayang. Nginjem 50 engke balik ti ieu ta ka ditukeun dicokot duitna. Dibayar gitu. Dibayar. Songong. Gua gue gua gue kayak gitu kan. Capek aing ngedorong ieu. Minjem lah 50. Tah, urang ayeuna teh ngeusian bensin, terus ke ATM nyokot duit, terus dibayar ke deui ka dieu. Nganak mau teh. Geus kelas ban batak nganak segala. Oh, untung tulungan geus teh. Nuhun heula nya. Wang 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 wang. Ah. Buat bensin sih teh. Hah? Cenah rek meuli bensin si Kehed. Disusurung-susurung. Ah, si Kehed ngolo. Eta hirup. Aduh, ieu mah aing. Duit sakitu-kitu na. Oh. Si anjing, anjing. Duit euy. Kocak, tapi aing hutangna ke 200. Moal pimahieun. Dah, aing kumaha pakai bayar hutang mah. Bang, Eh, Jang. Alhamdulillah, Jang. Mana cenah ka jual tanah? Nah, iya Jang ya. Oh, iya. Urang dijual teh lumayan lah Jang. Oh. Pepelakan mah tuh. Oh, benernya heeh. Beda majarkeun rek dijual. Dijual ku urang iya. Tah iya. Urang keur butuh duit euy jeung setor bank aing geus Tah, bank setoran. Anu rek dijual sabaraha bata ya? 2 bata. Hah? 2 bata. 2 bata. Oh iya. Maksudnya ieu kabehna 2 bata ya? Heuh, 2 bata ieu. Wah, ai kitu sabaraha? Yuk, 2 bata sabaraha kieu? Ah, urang teu paham ya ya. Mang, urang teu paham, Mang. Teu paham naon? Manya 2 bata sabaraha kieu? Kapan heueuh? Ieu taneuhna tah. Ieu batana 2. Jadi taneuh 2 bata. Hah? Ieu naon, Mang? Garpu ieu mah. Garpu, Mang.